Huwallazi arsala rasulahu bil huda wa dinil haq liyuzhirahu 'alad dini kullihi wa kafa billahi syahida. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa maba'an. Bapak Ibu, para pemuda, para pemudi, reng-rengan panitia anu kusim kuring dipihormat dimuliakeun ku Allah. Salah satu di antara kebahagiaan kita pada hari ini, kita bertemu dengan orang-orang soleh. Saya kemarin menyampaikan biwajhin tolkin sodakoh. Apabila Anda setiap hari ingin bersedekah, maka bertemu dengan orang harus memberikan wajah yang sumringah. Jadi lamun jalmi jamedud 3.600 syaraf di wajahnya itu tegang. Tapi kalau orang dia tersenyum 350 syaraf dia itu rileks. Elo sarehat. Panggil jalmi nyerenge gugah bobo jo seuri. Urang mah hudang sare sakapeung teu para ruguh. Kenapa Bapak Ibu? Karena kita tidak tahu apa yang ada di hati seseorang, tidak tahu. Ketika kita bertemu lalu orang itu memperlihatkan wajah yang sumringah, berarti itu dia itu al-gilnya hilang. Al-gillu itu artinya kedengkian, irinya hilang. Tapi pada saat orang itu kemudian bertemu dan tidak memberikan wajah yang sumringah ke kita, kita menjadi ada pikiran dua. Ieu teh jalmi teh resepeun henteu ka urang atana pinteu. Nah, Ibu begitu hadir Bapak di tempat ini, jamaah memperlihatkan wajah-wajah yang ceria, itu menunjukkan hari ini kita sudah bersedekah itu Pak. Hari ini kita sudah bersedekah. Jadi hoyong sodako mah gampil, bisi teu boga duit seserian we ngapoe. Nang kudu aya batur. Sabab lamun eueuh batur engke jadi masalah. Kenapa? Karena diciri orang bahagia apabila dia tersenyum, ada teman. Begitu ada yang pikaseureun milu gumujeng, teh bahagia. Kalau orang lagi tertawa dia tidak bahagia, berarti ini ada sesuatu. Ke tempo jalmi areureun manehna seuri sorangan. Tah, eta rada riweuh eta masalahna nya. Nah, Bapak-bapak, Ibu-ibu, hari ini kita akan menerangkan sebuah teori yang sangat hebat dalam Al-Qur'an, bagaimana cara Allah menghapus dosa-dosa kita. Ini hebat Bu ya, gini Bu, Pak. Allah kasih ya kepada malaikat itu akal, tapi Allah tidak kasih bahan pada malaikat itu syahwat dan nafsu. Allah kasih kepada iblis itu nafsu, tapi Allah tidak kasih akal dan syahwat kepada iblis. Allah kasih kepada binatang itu adalah syahwat, tapi binatang tidak dikasih oleh Allah itu adalah akal dan nafsu. Itulah bedanya. Tapi nutilu ieu teh Bapak Ibu disimpen ku Allah ka jalmi. Manusia ada syahwat, ada akal, ada nafsu. Manusia Bu kalau mengikuti syahwatnya, maka dia yang dipikirkan adalah bagaimana kebutuhan biologis dirinya. Dia yang dibutuhkan apa? Yang dibutuhkan dirinya hanya jasadnya saja. Mata tingali sato. Sato mah tara mikiranna naon, nu penting mah awakna we jag-jag. Mata kelamun jalmi setiap hari yang dipikirkan adalah bagaimana tubuhnya. Itu apa bedanya dengan binatang? Sapa poe teh kaditu kadieu teh nganeangan keur awak we. Nya. Tapi Allah kasih kepada malaikat akal. Malaikat tidak pernah membangkang Pak. Karena apa? Akal membuat orang bisa taat, membuat makhluk Allah taat. Tetapi malaikat tidak ada keinginan untuk makan, malaikat tidak ada keinginan untuk biologis. Tetapi begitu Allah kasih kepada nafsu, kepada iblis dan setan, maka setan pada melanangan ngagoda jelema bagaimana merugikan orang lain, bagaimana merugikan makhluk yang lain.
Begitulah Allah kasih kepada kita. Jadi akal kanggo malaikat, syahwat kanggo sato, kemudian nafsu untuk iblis. Tapi tiluanana disimpan ku Allah kanggo urang sadayana Pak. Cing kira-kira ibu bapak karaos teu? Karaos teu? Karaos. Kenapa? Karena kita Bu, coba kalau kita dikasih, kalau manusia dikasih syahwatnya saja, apa yang dilakukan? Haben we meureun kieu nya teureureut. Ayeuna ge Bu sacakan dibere akal, anger we teureureut we kieu ngagerenyem. Nya aya geuningan keur ngaji ngagerenyem. Nya keur naon wae ngagerenyem we aya. Naon sababna kan wios da eta naon da ku Allah dipasihan bahana. Makanya dulu ada seorang kiai mengatakan lamun jelema eueuh kahayang pisan berarti geus dicabut syahwatnya. Sudah disabut oleh Allah syahwatnya. Berarti kalau ada keinginan itu adalah normal bagi kita. Jadi lamun ibu ningali warung, ningali pasar, ningali toko ku urang katingali terus kabita eta teh normal. Tapi lamun ngalangkung ka toko sakitu sagala aya ditawisan ku caroge moal mamah mah moal kabita Pak. Berarti Pak ieu tos aya gangguan. Ya, tapi lamun ngalangkung pasina meuni kabita yang itu Bapak tidak perlu ngepeskeun kana pandanganana. Ah semeuni sagala katingali. Keun we antep. Nu penting mah naon? Syahwatnya dulu dia untuk keinginan itu dulu akan terrealisasi dulu. Adapun dia nanti melakukan dan tidak itu urusan lain. Karena apa? Karena manusia oleh Allah dikasih bahan ini tiga-tiganya. Dan Bapak Ibu akan melihat orang melakukan kebaikan karena ada akal. Dan ada orang yang juga melakukan maksiat karena dia itu ada nafsu. Inilah tiga bahan yang diberikan oleh Allah kepada kita semuanya. Makanya laqad khalaqnal insan fi ahsani taqwim. Persoalannya adalah manusia tidak ada dalam satu posisi. Ya jalmi teh teras we taat, jalmi teh teras we teu ngeureuyeuh kieu hungkul bunya. Sok tinggal ibu lebet bapak ka supermarket, nu panglobana anu dijual teh keur awak. Tingawitan ulu atau tingawitan naon? Tingawitan ubar sirah nepikeun ka ubar suku aya. Sok tinggal Bu, bedak aya, lipen aya, celah aya. Sadayana ditinggal teh da teu aya teh di supermarket jualan ramuan teu bisa salat. Tidak ada Pak. Tidak ada ramuan orang tidak senang sedekah, tapi begitu gok teh langsung promosi teh beli 1 gratis 5. Ditinggali teh naon Pak? Keur awak kungkul. Tidak ada yang lainnya. Apa yang harus kita lakukan? Manusia tidak akan ada yang bersih dari dosa. Tapi kata Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam dan di dalam Al-Quran ada amal-amal yang dapat melebur dosa-dosa kita setiap hari. Cobi naros Bapak, Pak, rumaos teu gaduh kalepatan? Rumaos teu Pak? Tuh Bu, mending jujur Pak daripada teu jujur berat. Ibu merasakan ada sesuatu yang kita lakukan salah? Ada, jujur aja. Kenapa? Supaya Allah mudah memaafkan kita. Bapak Ibu yakin Ustadz teu bersih tina dosa? Teu. Kiai cantang tuh bersih tina dosa, Ustadz cantang tuh bersih tina dosa. Nah Ustadz bet kitu dajalmi mah pan aya 3 bahan. Tidak mungkin dia seperti malaikat yang terus dia taat. Sewaktu-waktu dia akan ada didorong dengan nafsunya. Sewaktu-waktu ada dorongan syahwatnya. Wajar. Kenapa? Karena manusia itu seperti itu. Makanya Allah memberikan sebuah gambaran bagi kita. Ibu, ada 3 amalan, ada 3 pekerjaan yang harus kita lakukan. Dan itu dosa-dosa kita berguguran seperti daun yang jatuh dari pohonnya. Nah ini yang harus kita lakukan ini. Sok ngerah wangsul di dia asli Bu. Punten Pak, diantara budak teu soleh teh diantarana bisi aya dosa urang anu can dihampura ku Allah sakitu we. Bisi aya budak anu hese wae ku urang teh dititah eta teh bisi aya dosa urang nu can dihampura ku Allah, bisi can aya nu murag dosa urang tah ayeuna denjing-enjing ieu urang pura-purageun dosa urang payuneun Allah. Ya. Apa? Yang pertama adalah kata Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam, saya menyebutnya adalah 3G, 3 tapi ini emas. Kata Rasulullah,
hal adullukum, inginkah kalian aku tunjukkan, ya, ma yamhullahu bihil khotoya, yang Anda akan diampuni oleh Allah dosa-dosa Anda, wa yarfa'ud darajat, dan Anda akan dimuliakan derajatnya. Qalu bala ya Rasulullah. Kalau sahabat menjawab bala, artinya saya mau ya Rasulullah, saya mau. Artinya para sahabat menginginkan itu. Bujeng-bujeng urang sahabat wae Pak langsung rageg. Coba Bu, hoyong ditunjukkan ku Allah amal anu bakal ngahampura dosa urang tapi derajat urang naik hoyong. Lamun teu nyarios hoyong eleh ku sahabat. Sahabat wae qalu bala ya Rasulullah, saya mau, katanya ya Rasulullah. Kata Rasulullah apa yang pertama? Isbagul wudu alal makari. Yang pertama adalah sempurnakan wudu di saat Anda itu sedang tidak senang melakukan wudu itu. Kalau menurut Imam Asy-Syaukani, maka berwudulah walaupun Anda lagi dingin, begitu kan. Walaupun urang teh keur hoream kena kana cai wayahna we sok paksakeun. Kenapa? Karena itu akan melebur dosa-dosa kita. Malahan ada seorang psikiater dan ahli neurologi, ternyata orang yang dia berwudu dalam keadaan dia berat itu akan memperbaiki saraf-saraf di otak. Ini Bu, derajat kita naik tinggal. Puntennya urang jelaskeun sakedik Pak. Cobi naroskeun. Da wudu mah teu sadayana Pak. Tinggal Bu, jari berkumur-kumur, hirup air ke hidung, keluarkan, kemudian muka, tangan, kemudian ini kepala, lalu ke tangan, lalu ke kaki. Kaki pun tidak semuanya. Kenapa? Karena saya baca dalam sebuah ensiklopedi, itulah sumber kuman berada semua di anggota yang tadi. Jadi ngumpulna kuman anu ngaganggu kejiwaan teh ngempalna di dinya. Hiji dina pangamung, dua di dieu, tilu dina baham, opat di dieu, lima di dieu, ngep di dieu. Ieu teh di dieu teh ngarumpul Pak kuman-kuman anu ngaganggu jiwa, Bu. So kartosnya berarti hebat. Makanya seorang ataupun apa Profesor Dr. Baron, seorang psikiater, dia mengatakan orang yang wudunya di saat dia tidak mau dan dia paksakan berwudu, maka dia akan bagus kejiwaannya. Ini secara terminologi ilmu. Matak ibu kengeng teu wudu ku cai panas lamun tiris. Kengeng wudu ku cai panas? Lan? Nya wudu ku cai panas kengeng? Sok we ari kuat mah nya da teu aya larangan cepokonna mah ngange cai we rek cai teuis rek cai panas ngan masalahna Bapak kuat teu gitu boro-boro kuci panas urang nyuh cai kopi wae pa ditiupan komo ieu wudu. Yang tidak ataupun yang harus kita lakukan adalah apa? Prosesi. Kenapa? Karena yang pertama, Ustadz, apa hubungannya kalimat isbagul wudu alal makari? Yang pertama, orang menjadi konsentrasinya bagus. Makanya Bu, anak-anak, maaf nih, ini saya jabarkan Pak. Anak-anak kalau di TK, di PAUD, karena ada masa usia 3 sampai 12 tahun itu disebut usia pembangkangan. Itu usia pembangkangan. 3, 4, 5 sampai 12 tahun. Itu catat oleh ibu-ibu. Kenapa? Karena kalau udah 12 tahun itu kesana hasil produk dari 12 tahun ke bawah itu Pak. Mata lamun aya budak SMP kelas 1, kelas 2, kelas 3, SMA, kuliah sering membangkang, itu produk dari 12 tahun ke bawah. Makanya nanti di 12 tahun ke bawah ini disebut dengan anak itu sedang proses pembangkangan. Di sini adalah butuh apa? Dia betul-betul membutuhkan proses progres yang bagus gitu kan. Mata si mungkin masuk itu ngadidik budak mah kudu total di 12 tahun ke handap. Sabab 12 tahun kali itu nama eta mah Pak produk ti dieu gitu. Tah anu hese teh tos ngalanggungan siswa 12. Nah gitu eta mah wayahna we ngantosan hidayah naon margina, tapi lamun anu ieu mah henteu. Kenapa? Karena prosesnya sudah ada dan itu bisa dilalui dengan proses apa? Kita bapak-bapak, ibu-ibu lakukan. Yaitu teori yang dilakukan di dalam wudu, kalimat isbagul wudu alal makari ini bagus sekali. Ya. Ini bagus sekali. Cobi urang praktekeun. Alhamdulillah. Tinggal nyaaheun ka Ustad Ucu tah. Ke beres pangajian matahari keluar deui. Ya tadi atuh jeung lapar ieu jeung ka dieu Pak. Hampir-hampiran bi jotos kararoneng aslina. Aduh, teh keluar ti rorompok tabuh tilu atuh teh acan aya naon. Ya, saya ngaji subuh barusan langsung ke sini. Da jokan ninggal ibu-ibu teh kararoneng bieu teh Bapak. Kok mau tinggal iya bandros
Tinggal aya seblak, aya bandros, aduh alhamdulillah. Sok tinggal Bu, bingah lamun anu isalan digigireun ieu mulih anjeunna seep tah sodaqoh tah. Amalna badag sakitu we lah. Nya. Doakeun ku ustad cing sareep. Mun teu sareep tuange ku nyalin. Ya, begitu Bu. Basuh ini. Nah, jari-jari ya. Isbagul wudu ala makari. Nah, ini enggak apa-apa walaupun udah diterangkan para asatid. Saya hanya menguatkan supaya dosa orang dihampura ku Allah. Ya. Ini Bu digini. Awas. Ini ujung-ujung jari ini adalah pusat konsentrasi. Nah, ini disebutnya pusat konsentrasi. Makanya entong dikecepak gitu wudu teh. Kikituan wudu gerak. Dan kok ieu ya atuh karunya, atuh cingleres karunya itu. Kita kan sedang mengisbagul wudu. Ini deh gini. Nah, sela-selanya deh gini. Rasul sampai menyelat-nyelati dan ini di ujung ini adalah ujung-ujung konsentrasi. Ini ke neuron ke sini, nyambung karena otak. Mata lamun sok ibu lamun nuju diajarnya, bapak nuju diajar, Ustad abdi sok ka penghilapan, tah bari kieu ngaosna teh. Tuh, di kieu-kieu. Adi mas sok hilap mun ngaos teh kina nembe ge ustad nerangkeun jo nu bete naon tah bari di kieu-kieu. Ya. Tapi tempo di pasihan icis mah sok poho tara. Tah eta berarti eta mah bari kikieuanana bari di tapelan eta. Begitu Bu. Nah, nanti digini-gini. Udah beres? Udah ya, supaya simpel saja. Nanti para asatid yang melanjutkan dengan betul-betul sesuai hadisnya yang kuat. Setelah kita begini, ini baru kita berkumur-kumur. Awas Pak. Kenapa? Karena di sela-sela ini, kalau ada kuman yang tidak keluar, itu akan mengganggu otak. Makanya berkumur-kumur itu membaguskan ke sini. Jadi langsung saraf keluar. Mata kalau berkumur-kumur bahasanya tamad mado. Gitu kan? Keluarkan. Karena di sini Bu, kalau ada satu kuman yang tidak keluar, itu bisa menurunkan daya intelijensi. Oh hebatnya. Dengan Rasul hebat. Ngajarkan ka urang isbagul wudu alal makari. Selesai, ibu langsung hirup air ke hidung. Bapak hirup air ke hidung. Sampai ujung ini. Namanya khaysumihi. Fa inna syaitan yabitu ala khaysumihi. Karena setan itu banyak bersemayam di sini. Makanya diswab, dicolok irung. Karena apa? Di sini puncaknya. Manusia diambil dari sini. Karena di sini puncak bakteri berkumpul. Makanya dikeluarkan. Bakteri yang ini akan mengganggu pendengaran. Kadi ngaganggu mata ngurang kali dicalukan adek hare-hare tah buat ting anu kaganggu ada kuman yang mengganggu dia sip ataupun apa situasi pendengaran dia maka diistinsak oleh kita keluarkan kembali Bu keluarkan kembali Pak beres seperti itu wajahnya dicuci kemudian seluruh wajahnya ila nabati syi'ri ila dikni dugikeun ka dieu tet dikitu tah nya tong dikieu nya entong dikituan komo ningali budak gerak keur latihanna dikitu-kitu wuduna akhirna bada latihan mangan aki-aki dikitu-kitu beda deui atuh abah nuju naon ieu wudu cenah ngarasa salamet lain salamet sing teh tuh nah Bu digitu Pak alhamdulillah di sini ada saraf-saraf yang akan mempengaruhi ke pencernaan kita beres teras kadieu awasnya canak nah usah dugikeun ka dieu sabab ka dieu tos benten deui karena kalau nanti sampai sini itu Rasul hanya menganjurkan sampai ila mirfaq sampai sini Pak dugikeun ka dieu usap ku urang dikitu kemudian dicuci oleh kita sisa dari air tangan tidak perlu mengambil air baru untuk ke kepala karena yang diusap bukan rambut tetapi kepala dan di kepala cukup begini karena di sini ada umumugis ini namanya umumugis punten kusim kuring dibukanya ya tak aslina usad ucu iya ya nah iya aslina beda di kopiah jeung henteu tak kieu Bu tinggal ini umumugis kenapa Bu disinilah
letak yang kenapa disebut umumugis? Karena ini adalah pusat otak. Makanya orang yang gangguan jiwa sering ini yang menjadi sentralnya di sini. Di sini oleh Rasul diajarkan untuk diusap dugikeun ka dieu. Da di dieu puncakna ta. Jadi lamun ayeuna ngusapna ieu hungkul teu dugi ka dieu. Da diusapna dugi ka dieu. Pa aqbala bihidma wa adbaro bima bi muqaddami rasi. Ka dieu keun deui, lebetkeun ka dieu. Kenapa Bapak Ibu harus kita begini? Karena ini untuk otak kanan dan ini untuk otak kiri. Jadi ieu teh keur nyaimbangkeun. Makanya anak yang sering kali tidak lancar bicara itu terapinya begini. Nah, kenapa? Supaya seimbang otak kiri otak kanan. Kartos, kopiah dia. Lebar. Ya, kartos Bu. Isbagil wudu, Pak. Nanti terakhir ke sini. Kenapa Ustadz? Maaf ya, supaya nanti jelas Bu. Di sini ada Ka'bun namanya. Ini 2 mata kaki. Ini disebut Ka'bun. Kenapa disebut Ka'bah? Karena tempat menginjak. Di sini letak dosa-dosa manusia. Melakukan dosa itu lewat ini Pak. Karena kalau saraf ini diganggu, dia tidak akan bisa melakukan aktivitas. Makanya dicuci sampai sini. Tidak sampai sini, sampai sini. Isbag. Beres wudu, keluar menghadap kiblat, berdoa, mengangkat tangan. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Setelah itu Allahumma ja'alni minat tawabina wa ja'alni minal mutatahhirin. Mayun ka kiblat, ngangkat panangan. Saur Nabi, jalmi ieu dihampura dosana, dibukakeun 8 pantos surga. Kuncinya di mana? Wudu itu. Cing kira-kira lamun tos wudu kitu salat moal. Maknya wudu we hungkul. Ah wios abdi mah senada teh jeung salatna, ngareda lumayan ku wudu. Tidak, karena praktek itu untuk mengetahui bagaimana langkah selanjutnya. Makanya langkah selanjutnya yang disebut 3G itu setelah isbagul wudu alal makari, apa selanjutnya? Wa kasratul khuta ilal masajid. Maka yang kedua adalah apa? Melangkahkan kakinya untuk mendatangi tempat-tempat ibadah Allah. Jadi Bapak Ibu tos wudu pada naon? Langkahkan kaki kita untuk menemui apa? Tempat-tempat yang diridhoi oleh Allah. Makanya nanti begitu sudah ada ataupun sudah berada pada tempat yang diridhoi oleh Allah, maka kita akan ada yang ketiga apa? Intidorus sholat ba'da sholat, menunggu sholat setelah sholat. Ini adalah pekerjaan yang tidak mudah. Maka kata Rasulullah, Allah akan mengampuni dosa ini, menggugurkan dosa-dosa dia. Karena apa? Pekerjaannya enteng tapi prakteknya teu enteng. Sok ibu, bapak ayeuna ngadaweng di dieu da berat itu atuh lalawora. Nya, kalau tidak ada dorongan Pak, itu kalau tidak ada dorongan ibadah tidak bisa. Makanya ibu bapak yang pertama adalah sempurnakan dulu wudu. Itu secara ilmu kejiwaan sangat luar biasa. Makanya ada seorang psikiater, dia kalau ada pasien kejiwaan sebelum dia beri obat itu disuruh dulu wudu Pak. Wudu heula cenah. Tos diwuduan kemudian dia suruh sholat. Sholatnya apa? Sholat mutlak begitu Pak. Walaupun ada dan tidak ada, tapi tetap dia menganjurkan seperti itu. Akhirnya apa? Pasien sebelum dia berobat itu sudah seger duluan. Dan inilah yang disebut dengan isbagul wudu. Matak ibu tong lebarku naon? Tong lebarku wedak, tong lebarku lipen. Cenah dayeuna wedakna 5 kalieun asal ngajaga hitut we cenah. Emang teu naon Pak? Kenapa? Karena 1 kali wudu boleh untuk 5 kali sholat boleh, selama belum batal boleh Pak, enggak apa-apa. Kenapa? Karena ada orang yang kuat dia dari subuh sampai isya teu pernah dia mabuk batal. Teu hitut-hitut. Kiih tara. Nya, hitut tara eta mah berarti tara naon? Tara miceun. Gitu jadi di subuh neukeun ka isya teh kuat kasim kuring nari nyar ngobrol Pak Ustad abdi mah sadinten teh wudu teh sakali we nah sing teh da abdi mah tara batal cenah tara batal kuatan sing teh eta nah teu apal kitu tara batal di mana abdi mah da tara hitut cenah nah kumaha cenah mun da abdi mah tos teu aya klepna kanggo hitutna pantesan ya
Begitu. Jadi Pak, jadi siapa? Bagi kita Bu, nggak masalah. Kalau seandainya kita walaupun tidak batal mau berwudu kembali kan itu kan sedekah juga banyak. Urang bersih we subur ka dieu. Matak sok Ibu, matak tong nu maha teuing wedakna ngarah naon? Ngarang ke di mana wudu urang telebar. Lipeuna tong nu mahal teuing, nu biasa we lah. Nya. Lamun ge aya nu mahal tong lebar da eta ke jadi saksi di yaumul kiamah. Saya kemarin menerangkan betul kan? Aya bedak anu 13 juta. Eta nu 2 minggu teu bisa leungit Pak udakna teh. Napal we eta mah. 13 juta nyarios. 13 juta Ustaz teh ini. Ini 2 minggu enggak hilang. Ya ada sesuai ya tuh tinggal di dajeng banget. Urang mah ulah dah kudu tinggal di bojo siga kumaha dibere nu 13 juta lebar. Ya. Atuh da itu mah katingali atuh wajahna ge 13 juta ge pantes we atunya urang harus diberi 13 juta mah anger kene kieu nya lalu pokokna mah jerona ya diberi nu murah ge di jerona alus mah alus we ya 13 juta Ustad lipna 8 juta setengah pangian atuh cing teh urang mah atos 5.000 beres Pak lah nu penting asal bodas asa ulah siga bungaok we nah ya ibu gitu lipstik asal beureum we lumayan nya atuh teu aya ngange ieu we ngange angka beureman gitu beres naon sabab Ibu apa kuncinya perempuan mereka rata-rata kalau sudah dangdan berat untuk berwudu padahal berwudu menggugurkan dosa dirinya sok bapaknya ya punten ya seueur ikhwan di dieu sok biasakeun isbagul wudu wa kasratul khuta ilal masajid inti dari salat ba'da salat insyaallah urang mayun ka Allah bersih dosa. Ustaz yakin mungkin hadis ini didugikeun ku Nabi. Kalau tidak ada keyakinan dan itu harus kita camkan karena tadi manusia tidak ada yang bersih dari dosa. Kemudian yang kedua, amal yang kedua apa? Rasulullah Shallallahu alaihi wasallam beliau diisyaratkan oleh Allah. Quran menyebutkan wasbir nafsaka alamataduna rabbahum bil godati wal asyi. Kata Allah dalam Al-Quran, kamu harus bersabar bergaul dengan orang-orang yang mengajak kepada kebaikan, baik itu pagi ataupun sore. Kenapa? Karena itu akan mengkifarati dosa kita. Jadi selama mereka berada di majelis ilmu, maka dia diampuni dosa-dosanya. Tah eta Pak. Sampai ada sebuah hadis Bu. Ya ada sebuah hadis. Bahwa ternyata majlisu ilmin yukappiru sab'ina majlisan minal lahwi. Satu majelis ilmu, maka itu lebih baik daripada 70 majelis-majelis yang tidak ada ilmu. Sabab naon? Sapanjang urang aya di dieu dihampura dosana ku Allah. Aslina saur dina Quran wasbir nafsaka alama yad'una rabbahum bil godati wal asyi. Harus sabar Anda bersama orang-orang yang mengajak kebaikan kepada Allah. Maka ketika Anda sabar dosa-dosa kita diampuni oleh Allah. Ibu bapak nagog di dieu itu teu enteng. Lalawora menihara rese senang haji ini kararese can beres wae cing salalabar atuh. Dan kayak geus beres mah Ustad ge robana. Haben we nempoan jam da boga jam sarua. Nah mungkin dah eta Bu. Kenapa? Karena bapak-bapak ibu-ibu inilah kunci bagi kita. Kalau saya mengatakan setiap orang bertemu dan dia berada di majelis ilmu hatta yaktariko sampai dia itu berpisah maka dosa-dosanya diampuni oleh Allah. Panas atuh calikeun ngaji mah lalawora. Sok bapak panas mana keur ngaji jeung keur nguseup. Nya cobi Pak saya di sini sok tinggal punten Pak saya juga suka Bu tinggal sesepedahan 8 jam genep jam nagen tadi najok kuat Pak teu naon tapi sok belas we asup ka masjid kieu we siga nu ambeien cing teh nya haben we geura kayak gusal gicel ari ibu kumaha cing atunya
Nya meni asa jeung tengah hareunah awak dikersakeun. Makanya Bapak Ibu, saya memberikan motivasi yang sangat hebat. Selama Anda bertemu dengan ahli ilmu dan Anda bersabar, wasbir nafsaka, dan Anda bersabar, oleh Rasulullah dijamin dosa kita diampuni oleh Allah. Sok cing sabar jeung ahli ilmu teh. Ya. Enjing aya pangaosan deui, penak deui, cing sabar we. Ustad nu kamari. Ya, Ustad nu kamari cenah. Atukeun bae, da sim kuring ge kasarua kitu ge mustami nu kamari keneh. Ya, da ge nu 2 minggu kamari. Nah, makanya tapi da sim kuring ge sabar we. Da ka hoyongna sim kuring ge digudas gentos patuh. Si jamaah teh hoyongna mah digentos adayana tah. Tapi naon dah kudu sabar sarua. Da ahli ilmu jeung nu nyar ilmu teh duanana kudu sabar. Kalau tidak sabar tidak akan mengkiparati. Ini Pak. Makanya ketika Rasulullah beliau sedang sedang ceramah, ada 3 orang yang dia itu datang, cek Nabi tinggal. Ada 3 orang yang satu begitu melihat ada riungan orang yang sedang thalabul ilmi, kemudian yang satu ngaleos, cek Nabi. Nu hiji ngaleos dina hadis Bukhari Kitabul Ilmi. Yang satu lagi dia celek we di juru weh gitu nya. Sok aya geuningan pengajian nyempot we di juru. Ya, aya eta teh zaman Nabi ge aya. Ada lagi yang dia begitu dia lihat majelis ilmu, dia langsung menghadap Nabi begini. Beres pengajian, Rasul menyampaikan begini. Inginkah aku beritahukan tentang 3 orang tadi? Para sahabat, ya Rasulullah, apa yang kau ingin sampaikan kepada kami dengan 3 orang yang tadi? Lihatlah, satu orang yang tadi yang dia melihat pengajian, melihat ceramah, kemudian thalabul ilmi, dan dia ngaleos, maka Allah pun berpaling darinya. Cek Nabi tinggal nuku Allah gitu. Allah wae ngaleos nah, da manehna ngaleos. Bagaimana ya Rasulullah dengan yang menyelempot tadi? Nah, atuh bahasa Indonesia nyelempot teh nya. Sing bu na nyelempot bahasa Indonesia na. Lan? Ya, eta we pokona lah. Ya. Bagaimana yang tadi ya Rasulullah? Ya, yang tadi memojok dan dia menyelempot. Beda mojok mah beda, jeung nyelempot pada beda nyelempot mah nya. Nyelempot mah sepenuh era gitu tah. Kitu we lol pengajian teh aya geuningan nya urang ge. Lol ustad saha ieu teh? Kitu we ditanya, oh ustad ieu moal di dieu we di luar. Ya, begitu. Kata Rasulullah, Allah pun dia itu akan malu pada orang itu. Tadi narek diberi rizki nu tadi terjadi, cek Nabi. Tah nu ngaleos terek diberi rizki ku Allah, terjadi tungtungna rizkina ngaleos keur batur. Tah nu ieu ge Allah ge isinin rek masih keunana, naon sababna? Da nyelempot wae atuh. Nyar ilmu teh, tapi aku melihat orang yang dia itu berada di hadapanku dan Allah pun memberikan kepada orang itu. Jadi gambaranana Pak thalabul ilmi teh hiji ngahampura dosa, 2 mangaruhan kana rezeki. Sok tong isin Bu, pangnak jeung ustad dong isin. Mun bisa panghareupna. Sok. Pahareup-hareup. Ari lajo dangdut dan nararapel dina dina panggung ya. Hari ngaji jorau. Ustad mah beres, penyanyi mah beres 15 lagu. Lanjutkan geus 15 laguna geus sok. Ustad mah kerek sahadis udah atos ustad cenah. Cana naon geura Bu kerek-kerek ngarualkeun hadis nu kadua atos ustad nu tadi ge teu inget deui cenah. Tah eta beresnya nya beres Bu penyanyi mah nirsep langsung ditungtun jalan ge bisi tijalikeun. Nya sok tinggalnya penyanyi turun tina panggung sieun tijalikeun pada dipongo dicepengan wah ditieun si jalikeun usad mah eueuh diararantep we nepikeun ka ngagajeng sorangan dawan nunungtun atuh. Beres geus ditarungtun teh sarara LP jeung artis hoyong diparoroto usad eueuh nu hoyong eueuh nu hayang dipoto tungguna usad motohan sorangan we
Sina batur mah kan ka penyanyi mah loba nu hayang dipoto ari ka abdi wah nu dipoto tungtung mah jetrek we sorangan motoan tah eta bedana teh jeung ka penyanyi mah di DP-an ngangedep penyanyi mah lalawora Pak cana naon geus di DP-an geura sok 20% teh lamun teu jadi 20% lebat we usah masaka peng amplopna poho ingat usah dieu cenah pahileun jeung makalah kada coba nya tah gitu jadi beda saeutik matak tong aneh ayeuna loba ustad hayang jadi artis sakitu we sigan mah ti dinya eta teh Pak nya matak ustad ucu mah teu hayang jadi artis keun we sanon samilikna we saya kan pernah ngobrol pernah ditanya pernah ada yang nawarin ustad mau siaran enggak di televisi tapi minta satu apa ganti namanya saya ditawarin itu 2018 ditawarin untuk bersiaran tapi harus ganti nama kenapa karena Ucu tidak familiar cersim kuring gehe ngaruksak sing teh ya kemudian saya ditolak saja kenapa ditolak tengeuna ke kumaha lamun pun biang nonton ya kalau ibu saya nonton lalu lihat itu mukanya adalah anaknya dan ngaranna diganti pika kumahaeun pa nyeri hate pun biang geus akhirnya saya tidak ganti pada akhirnya tidak ada masalah Bu nama saya juga dikenang ya maksudnya kan ada ringetnya da paling simpel ngaranna ge tinggal Ustad pangponokna 3 ya tinggal pan saur sepuh kapungkur budak ayeuna mah ngaran teh nepikeun ka maruringkel matak rezekina ge maruringkel baheula mah ngaran teh sarimpel matak sarimpel rezekina ge nya tinggal budak ayeuna cobi Bu wah ngaran apa peulit sakapeung indungna we jeung bapana pohun tapi ngaran sim kuring mah anu poho moal sok pangentengna tinggal ngaran teh ii uu nya titulah tapi tinggal babari rezekina 3 huruf iis uus aas nya ucu haam iim secobi gitu wah ngaran budak ayeuna Ezekiel N2Shell mah saha budak teh dukasina ada well gitu heuh saha ngaranna ini geus dari lieur mah geus ngaranna tinggal hitung-hitung mah syukuran teh akekah kolotna teh nyamut punten nama anak saya lupa lagi nah mata gitu ya Bu jadi Pak majelis ilmu itu luar biasa ya majelis ilmu luar biasa ibu bapak mulih ti dieu sapanjang masih kene calik di dieu dosa-dosa urang dihampura ku Allah yakin Ustad aya hadisna aya ayat Qur'ana wasbir nafsaka cing sabar diri anjeun lamun anjeun keur ngahiji jeung jalmi anu yad'una rabbahum bil godati wal asyi yang sedang mengajak pada kebahagiaan atau kebaikan baik pagi ataupun sore hari henteu matak ibu tinggal rezeki alhamdulillahnya mulih ti dieu Ustad didoakeun garampi rezeki insyaallah sok baca dari rezeki mah tina tenang sakitu we rezeki mah tina tenang Pak lamun tenang rezeki gampil teu tenang mah poek sok tinggal leungit jam lain leungit poho nyimpen da teu tenang neanganana da lieur atuh di mana jam di situ tadi di dieu nya da teu tenang sok salat heula salat kereke takbir geus kapanggih geura nepikeun ka terkenal we salat keur neangan nu leungit tapi bukan itu karena dia begitu takbir sudah fokus dan dia sudah tenang akhirnya apa yang dia itu salah simpan sudah ingat dan itulah kuncinya Bapak Ibu tolabul ilmi adalah bagian selama kita berada di majelis ilmu insyaallah yukaffiru akan mengkiparati dosa-dosa kita subhanallahnya duh matak bahagia Pak. Saya kenapa bahagia? Karena setiap hari bertemu dengan orang pencari ilmu. Inilah yang disebut dengan mujahid ilmu. Kalau seandainya sudah tidak ada ibu-ibu bapak-bapak agama Allah ini, siapa yang akan melanjutkan? Siapa? Kan baik Pak Haji wiosnya terus teu kadangu ge. Keun.
Minimal nagog gue. Nya Bu Haji di dieu nya bisi usah adu teu tekar kupingkeun bae, nu penting aya nagogna lah. Nya, naon sababna ngadagoan anu tengah anu ngadarangu macan tang tu arinit atukeun we ngagelek anu kat nu tarorek atuh. Ya. Daripada ayeuna nu ngadarangu teu aya geus we nu tarorek. Ya, mantak sim guring aya jamaah teh geuningannya anu di dieu belah dieu torek belah dieu teu nguping. Unggah tapi rutin panghajianana aya we eta teh. Ni aya we halaladir, kararieu we maralong gitu we. Aslina Bu, ieu belah dieu torek belah dieu teu ngararuping. Da teu seueur 15 jalmi berage tapi rutin we eta. Beres pangaosan teh Pak Ustad, alhamdulillah materina sae ngan hanya kawe teu kadenge. Tuh. Nah tuh sing teh apal ti mana saya eta we Ustad cacalawakan kitu cenah. Tah Ibu, jadi artinya Pak, majelis ilmu ini harus selalu dihidupkan. Makanya saya berdoa selalu. Ya, jamaah-jamaah dimanapun hidupkan majelis ilmunya supaya apa? Lamun ilmuna tos aya, rizkina aya. Makanya masjid yang tidak ada ilmunya kencelengna moal aya eusian. Sok tinggal kamari ku corona, pere bu talabul ilmi kenceleng sararaat. Lain kenceleng hungkul sumur ge saat. Nya atuh da teu aya anu bade sodakohna ge. Begitu dibuka kembali, mulai isi kembali. Karena apa? Teorinya sudah ada di dalam ilmu mutalaah. Begitu dibuka ilmu, keran rizki dibuka ku Allah. Tuh tinggal ku ibu bisi teh pertanten ieu. Ngajeng-jreng ieu tinggal. Tah dibuka-bukakeun ku Allah pintu rizkina. Nya, cobi ayeuna di dieu teu aya pangaosan, da teu aya nu icalan ngajeng-jreng. Ya. Nah, itu. Nepikeun ka bakat tingku urang teh Pak geus seep sadayana nu dagang neangan nu dagang eueuh deui sabab naon ku Allah dibukakeun panto rezeki. Yang kedua majelis ilmu itu lebih hebat. Punten Pak bisi bapak sok lari sesepedahan memotoran kedah aya ilmu ngarah dihampura dosa didinya ngariung we 5 menit nya tapi aya ilmuan subhanallah. Wah, urang turing wah hayu tapi kedaya ilmu ngarah naon? Ngarah ngahampura dosa. Nya, ibu ge sami, bisi sok resep acelok-acelokan. Nya, tah nuju ngariung teh atuh Bu, nuju sarenam teh aya ilmuan. Nya, tos ngoprot kesang ngariung bari botram. Sok aya nu nyarios gaduh ilmu sakedik. Ieu saur ustad ye 5 menit we sok kira barokah, Pak. Bapak Gesam, saya menganjurkan begitu. Silahkan komunitas-komunitas apapun yang penting ada ilmu walaupun hanya 5 menit. Ngarah naon? Tah ngahampura dosa urang. Ini hebatnya. Ya, terakhir. Yang terakhir. Ini di luar dugaan. Apa? Quran sudah menyebutkan idza ja'akal ladina yu'minuna bi ayatina faqul salamun alaikum. Kata Allah, apabila kalian bertemu dengan orang, ucapkan salam dan bermusyafaah karena dosa-dosa Anda akan lebur ketika bertemu dengan bermusyafaah. Hatta yaptariko sampai ini dilepas Pak. Dugikeun ka dilepas. Penak jeung jalmi, assalamualaikum Bu Haji Damang, waalaikumsalam gabrug ieuna di kieu tah tinggal. Lain kieu dari kieu geura jeung aya anu kieu salam kopi dia mah Pak. Atuh saur Nabi tinggal Pak, tinggal kamari mah jalmi nebeukeun ka kieu ti kajauhan. Saur Nabi salamun alaik dalam Quran, lalu engkau fatasopahu innal muslimaini, sesungguhnya 2 muslim yaltaqiyani dan dia bertemu lalu dia itu bermusyafaah, maka gupiro lahuma, orang itu diampuni dosanya oleh Allah hatta yaptariko, sampai dia melepaskan jari-jarinya. Kartos entengnya amanah mung 3 sakitu we sok penak jeung jalmi assalamualaikum dah rak dikieu we tong jari ripen ieu mah cenah kitu geura. Kamari lebaran diumumkeun ibu-ibu bapak-bapak setelah Idul Fitri jangan bersalaman ya. Kenapa? Nanti salamannya karena ini untuk menghindari Covid. Jeung salaki pamajikan geura salam nanti kajauhan.
Apaan penting teh sare bareng atuh. Kita kumaha teh nyambung gitu nya. Ari sare geura peuting hariung gerapanya geura ari tanpa geus lebaran ka dieu gerapa. Ya, begini aja Bu, kenapa? Coba Pak, apakah kita menghindari sebuah penyakit atau ingin dileburkan dosa? Tinggal pilihan itu. Naon sababna? Da urang kieu ge ti kajauhan cantang tuh penyakit teu kena. Ya. Dan ketika kita bertemu kita juga belum tentu penyakit itu juga kena. Tapi kalau kita bertemu lalu begini, itu sudah yakin dosa kita diijabah atau dosa kita diampuni oleh Allah. Sampai seperti apa? Warokul syajar, seperti daun yang dia berguguran, tanasyar, Pak. Sampai dia berguguran tadi itu. Artinya apa? Ustadz itu siga nu enteng, da aya hadisna, Quran lagi aya, dina tafsirna dijelaskan gitu. Sabab naon? Karena orang kalau sudah bertemu lalu dia bersalaman, itu Bu menghilangkan al-gilu wasyahna, dengki dan permusuhan. Kan jami moal aya hasud moal. Tapi lamun ti kajauhan, kan urang ge jadi ieu teh asa suudonnya. Mana gitu, assalamualaikum, cepeng Pak kieu sok doakeun sampai dia melepaskan dosanya diijabah, doanya saling tingteng. Itulah hebatnya. Subhanallah. Pak Haji sehat, alhamdulillah Ustad. Mudah-mudahannya urang ditepangkeun deui cing panjang yuswa husnul khotimah. Amin Ustad. Doa nu eta diijabah ku malaikat can dosa urang murudul. Mata kamari tos nerangkeun ki aya langsung bapak-bapak ki abdi mah Ustad rek sasalaman we haben. Nah loba dosa abdi teh cenah. Ada kudu dibarengan jeung nu lain haben salaman jeung teh. Nah saya usah begini aja Bu. Alhamdulillah. Di sini Bu. Pak. Nah. Tapalkeun dah. Tuh nya. Sok teh cobi. Sang rerencangan diajar. Mohon sok Bu. Nya. Plongnya kana hatenya. Plong kana hatenya. Itu aya energi ka dieu haneut Pak. Aya energi haneut. Engke teh keluar ngagerentes mana? Nya, ngagerentes mana ya Allah? Cing sehat ya Allah. Eta teh. Ya, ini amal-amal enteng Bapak. Walaupun ustad-ustad sudah menerangkan, tapi saya memperkuat. Jadi, pada pagi kali ini kita berkumpul di sini, mudah-mudahan Allah menggugurkan kesalahan-kesalahan kita. Tilu punya. Tadi urang intidir sholat pada sholat beres. Al-khuto ilal masajid juga kita udah. Ini dekat masjid ini. Pak, ini dekat masjid. Kemudian kita tadi sudah berwudu Pak ya. Bu, udah berwudu. Kemudian kita sedang di majelis ilmu. Pulang dari sini, sebelum kita berkumpul di sini, kita bersalaman dengan teman. Pulang dari sini, assalamualaikum, enjing tepang dinya. Nah, mun dinu pangaosan enjing tepang dinya. Bagja ya Allah. Bagja Bu. Maknya Allah teu nyiapkeun surga kanggo urang. Nikmatnya. Larasnya punya, nikmatnya. Setiap hari ibu melakukan ini, nikmat sekali. Bapak kusim kuring didoakeun bapak-bapak heula nya. Keula ibu-ibu kalem. Pak, Bapak sadayana nu hadir di dieu ku Allah cing dipanjangkeun yuswa husnul khotimah. Digampilkeun pada melanana rizkina Pak. Nu pokoma Bapak mudah-mudahan janten pamingpin anu engke dihisab ku Allah teu abot. Ta doa ti sim kuring. Sumanget bapak-bapak nyari ilmu, mudah-mudahan nular ka putra urang. Nya. Kenapa? Karena tidak mudah laki-laki untuk thalabul ilmi. Hanya orang-orang spesialis kata Nabi juga. Mudah-mudahan jamaah yang hadir ini usah doakan seperti itu. Ibu-ibu. Nya. Ibu-ibu macing laloba duit teh. Nya naon ngarakin colong sakitu. Karena naon sababna dari teu boga duit teu kinclong cenah. Henteu Bu kalem. Ibu cing solehahnya. Tapi hahna tong di akhir. Cing solehah ibunya ngarah murang kali urang sareng turunan urang saroleh. Ibu cing bagja hirup mayunan caroge nu loba masalah. Sawios sok cing bagja. Ngarah naon jihad eta teh. Nya. Ibu doakeun jalmi nu aya di bumi sabab doa ibu diijabah sakitu. Sok mulih ti dieu nu di bumi doakeun ku ibu. Doa ibu diijabah. Doa yang paling diijabah adalah seorang istri yang berdoa di dalam rumah untuk keluarganya.
Doakeun caroge ibu kusim kuring didoakeun urang kempel deui engke di surga. Sakitunya engke surat Al-Waqiah terakhir, setiap hari Jumat ibu-ibu akan dia berjalan menuju pasar dengan baju putih. Tiap Jumat ibu-ibu mah ngangge acuk bodas tiap Jumaah balanya ka pasar. Eta teh di surga. Dinten Jumat enjing-enjing, ibu-ibu dengan wajah yang cantik, dengan baju yang bersih, mereka berjejer seperti belalang kata Allah, dan mereka menuju satu pasar untuk belanja kehidupan di surganya. Luar biasa. Jadi ibu-ibu mah tong boro-boro di dunia, di surga ge balanya. Ya. Jadi tahu kuncina mah mun geus eureun baranya berarti geus eureun awewena. Nah, maksud saya adalah kunci keberhasilan hidup kita ada di kehidupan kita memanage seperti apa. Mudah-mudahan rumah tahfidnya insyaallah para asatidnya yang pakai baju itu jas, mohon di jas itu asatidnya murabinya. Alhamdulillah. Pokoknya nu ngangge jas eta teh guru tahfid. Ustadz nama tadi pasihan. Doakan Bu ya, mudah-mudahan seluruh lembaga pendidikan yang ada di Pamengpeuk juga semuanya maju dan sukses. Insya Allah tepang di sareng simkuring, enjing, mudah-mudahan sareng pangaosan sanes juga nanti ada di beberapa jamaah. Silahkan datangi. Mudah-mudahan apa yang saya terangkan hari ini memotivasi untuk selanjutnya. Sehat walafiat semuanya, keluarganya barokah dan anak-anaknya soleh-solehah. Hapunten anu kasuhun. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.